Cep, Cep. Eh, si Japar di mana? Eh, nelpon si Rida aya di imah ente. Cep. Si Japar aya teu? Oh, aing nungguan teh kamari. Gitu. Ah, ya bejana ti Mang Japar kalau nu bejakeun. Oh, pajarkeun ku aing tadi bejakeun ngamuk ke aing tadi sepeda dibalangkeun aya bangku di tajongan si aing mah kehedeuna teh geura. Heuh, maneh ambek-ambekan heuh. Anjing riweuh sia mah. Geus geura. Ulah bebeja deket Mang Japar urang teu bisa sepeda era bebel. Aing. Hah? Kade sia. Tong bebeja deket Mang Japar aing teu bisa sepeda era aing. Ya, Dat. Anu diajar sepeda teh saha? Maneh tau Mang Dadang. Kita teh pararuguh pisan jadi gah kalieur ka urangna. Nu bener saha nek diajar sepeda? Atuh nya piraku aing nu diajar sepeda.